kanggo kolesterol, asam lambung, mah urus. Namina naon? Jeruk galiput. Iya teh tapi amis di peras bu. Oh, sapetes jeruk baby tapi kan? Ay baby mah amis utuh. Kami mah yang agak seger aya petir-petir sakedi. Tapi kanggo lanang sae. Sae nyobian tos biasa kan sok. Iya sakedi ya. Naonna? Ketok kan.